Sanjaya garang asli na soba Gelar Raja Warak Pedang Dewa Guruna Abah Raksa Jaga Temeyang Sora tanpa lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu baraya tepas Sunda di mana bae ayana. Wilujeng wengi wilujeng batepang dangu deui sareng akinya ya cara dongeng Sunda ti Naga Tepas Sunda YouTube. Alhamdulillah pemirsa inten ieu aki tiasa medar deui dongeng saparantosna kacagat baikku banjir. Kumaha atunya pemirsa da di lembur aki mah teu kaop hujan ageng sok banjir margi dataran rendah pangintennya tanapi dongkap cai rob banjir rob dea ti ieu ti laut margi cakat lautnya janten menuju musimna panginten unggal tahun ge da kitu ningan. Sanaos kitu ge pemirsa tetep bae aki teh sono kangge medar neraskeun dongeng Sanjaya nya anu dikamemet ku urang sadaya. Pemirsa sadayana mugi-mugi pemirsa di mana bae ayana ya dina panangtayungan Allah taala teu kirang naon-naonnya sehat lahir senang batin jemar manah gampil rezeki sarta tebih tina balai. Amin ya robbal alamin. Urang keureuh deui pemirsa hiji lalakon anu judulna Ratu Candana Sutra. Ieu teh mangrupikeun lalakon masih serial silat Sanjayanya ayeuna nincak panginten kabagian 46. Kumaha rasani lalakon orang Bandungan sasarangan sakedap deui. Ulah hilap nu tacan subscribe mangga di subscribe bae nya ditoel palebah tombol loncengna supados aya beja atanapi notifikasi kana HP-na sewang-sewangan upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun kasadayanan parantos subscribe like oge share dongeng-dongeng akinya. Oge hatur nuhun kana parantos satya ngantosan salami ieu sarta teras ngarojong kana pedaran-pedaran dongeng aki. Par asamakna sor awugna mangga kaparayun sadayana prung Ih bener Aki, manehna teh jawara pedang dewa. Nyai masih inget kana rupana sawaktu keur ngalawan siluman Sendang Karamat teh ya. lain ulah keukeuh nyai bisi manehna kasinggung. Ceuk kusir setan ting kecawisna incu jeung aki eta kadenge sabenerna mah ku Sanjaya nu memang seukeut pangrunguna. Tapi Sanjaya masih cing bae ukur seuri weh anu nyieun sesebelakan pikeun hatena Siwano Jagelis. Rupana galengan hate milu hadir sewaktu ngadenge jawara pedang dewa arek digantung ku siluman Sendang Karamat teh ya. Manehna hadir di antara para tokoh dunia pasilatan anu harita hadir di eta tempat. Ngan bae Sanjaya mah teu sempet nempo ka galengan hate. Sanjaya hayang ngabenerkeun kana ucapan Siwanoja umuran 22 tahun eta. Tapi teh sempet sabab harita kaburu datang serangan anu mangrupa sabora sinar biru
nu ngawujud heurap atawa rangap bisa uga disebut kecrik atawa jala anu datang dina gerakan anu gancang pisan. War jeleng Sanjaya rikat ngagajleng ka luhur tuluy euntreup dina hiji batang tangkal kai, sedangkeun kusir setan jeung incuna karungkup pisan ku sinar biru mirip kecrik eta. Aduh Aki, aduh ieu Aki, kusir setan jeung galengan hate. Kawas anu kajirat ku tali-tali anu kuat kacida. Maranehna teu bisa hojah. Sinar biru teh ngalumpuhkeun tanagana. Sanjaya neuteup ragengkayan galengan hate anu beungeutna mimiti ka tempo pias. Teu lila sanggeusna kusir setan jeung galengan hate karungkup ku sinar biru. Muncul seorang lalaki cangkung badag simar dada, awakna leuwih cangkung jeung leuwih badag ti jawara pedang dewa. Eta jalma beungeutna pikasieun, silahna dugul, kulitna hideung lesreng, irungna badag namru, culina rebing, bibirna kadeplik kanal mibanda kumis leutik anu melengkung ka handap kana gadon anu eueuh janggotan. Dina ceulik hencana ngagantung anting buleud badag dina wajah bodas. Papakeana rompi beureum jeung calana beureum anu dihias ku sulaman-sulaman emas. Bebeurna rubak bari jeung badag dijieun tina kulit orai. Dina bebeurna eta nyelap kampak mata dua anu tungtungna mangrupa seseukeut tumbak. Ti luhur tangga Sanjaya neuteup kadatangan eta jalma. Hatena yakin lamun eta jalma anu ngudag-ngudag galengan hate anu disebut-sebut minangka hulu balang iblis. Jalma anu kadua leungeunna make gelang perak carucukan. Manehna neuteup seukeut ka kusir setan jeung galengan hate. Sorana kadenge badag mampu pikeun ngageterkeun lawan anu borangan. Aing duan moal bisa leupas dina jurus jala suma kaula. Moal teu ka satengah poe ge awak karanjeun bakal kapotong-potong ku sorangan. Kajaba meureun lamun anjeun galengan hate daek tunduk jeung ridho kawin jeung kaula. Anjeun jeung aki anjeun bakal salamet, jala suma bakal ditarik ku kaula. Kusir setan jeung galengan hate teu walak haya. Kawas jalma nu ukur ngadago ajal. Ningali kitu Sanjaya ngarasa teu tega, manehna gancang atuh ngagajleng turun bari salto. Turun teu nimbulkeun sora saeutik ge. Clek. Apal-apal Sanjaya geus nangtung di hareupeun hulu balang iblis. Hulu balang iblis ngarenjag ruas, manehna tepi ka mundur 2 lengkah. Panonna neutup ka Sanjaya bari halis kandalna teh naek ka luhur. Samantara mah Sanjaya teh teu ngaladenan heula ka hulu balang iblis, manehna metakeun heula jurus turangalaga pikeun ngabebaskeun kusir setan jeung galengan hate. Sinar wungu ngabarasat ka rajala biru des duar bray berdu. Sinar biru anu ngawujud kecrik teh hancur paburisat. Para regat parotong laleutik sedengkeun kusir setan jeung galengan hatena. Kaclengkeun jauh ka tukang. Dua nana ragrag di hanapeun hiji tangkal, ting puringis nahan ka nyeri, tapi hatena ngaremplong sabab geus bebas dina jiratana jurus jala suma bogana hulu balang iblis. Ningali sinar biru andalanana dihancurkeun ku Sanjaya, hulu balang iblis ngagerem tuluy ka kerot amek pinu amarah. Biadab sia, wani-wanina anjeun ngancurkeun jurus jala suma kaula. Nagis rangkep sabaraha nyawa anjeun teh budak kamari sore. Bari jeung kalem Sanjaya ngabalon. Kuring teu boga nyawa rangkep, nyawa kuring mah ukur hiji, tapi teu sakejem anjeun. Kuring teu bisa ngantep nempo jalma anu teu walak haya kawas tadi, sanajan diantara kami eueuh hubunganna naon. Kurang ajar. Hulu balang iblis ngagerem amek, 2 leungeunna dipeureupkeun tepi ka urat-uratna ting taronyo. Bangsat, lamun kitu hartina anjeun hayang kegancangan modal. Hulu balang iblis cara ngantep jalma usil hirup leuwih ti satengah poe deuleu. Cek hulu balang iblis bari nepakan dadana anu rubak jeung buluan. Sanjaya ukur mesem,
kawasan nu nyapelekeun kana susumbarna si hulu balang iblis. Ningkasya, kecang, ulah nyampuran di urusan kaula. Sentak hulu balang iblis bari melotot. Kuring teu bisa indit, lamun anjeun boga maksud nyilakakeun maranehna. Walon Sanjaya teuneng ludeung taya kasieun. Setan alas kurang ajar hiat. Hulu balang iblis maju bari ngadiuskeun tarik pereup badagna ngarah kana beungeutna jawara perang dewa. Hiuk tep pereup sagede hulu orok teh ditahan ku dampaleungeunna Sanjaya galunggung. Saterusna sakilat. Suku Sanjaya meta ngirimkeun tajungan tarik kana dadana hulu balang iblis. Hiuk cabrot. Aduh, dayagdag hulu balang iblis teh ngadayagdag mundur sababaraha lengkah. Tapi namanehna teu nepi rubuh. Leungeunna ngusapan dadana anu karasa nyeri. Bangsat boga pangabisa oge anjeun teh beunjeuh. Tapi moal mahi deuleu kana pangabisana hulu balang iblis mah. Heuat. Hulu balang iblis teh maju deui manehna matakeun jurus banteng ketaton. Dua pereup ting Darius pilihkeun tingah hujanan sakujur awakna jawara pedang dewa. Sakali ieu mah Sanjaya teu nakis tapi gancang ngajorelat pindah tempat kasisieun hulu balang iblis. Ngagunakeun gerakan ajleng simeutna, jorelat jeleng, clek. Apal-apal manehna geus aya di sisieun si jangkung badag. Tuluy samemena naker Sanjaya. Metakeun leungeunna, ngepang puhu ceulina hulu balang iblis hiuk, cabret. Aya! Jerek-jek, hulu balang iblis teh ngajerek-jek ka sisi. Ceulina ngadadak ngahiung katorekan karasa nyeri jeung peureus lain di kieuna. Gerakan silat Sanjaya jauh leuwih gesit jeung gancang dibandingkeun lawana harita. Sameme hulu balang iblis sayaga deui. Sanjaya tu gancang ngajejak cangkengna hiuk cedak nolonyong bro. Hulu balang iblis teh nolonyong labuh nyanggigir. Hulu balang iblis nguniang hudang beri kekerot bangetna anu hideung katempos samu beureum bakat ku ambak. Sanggeus kunyam-kunyam sakedeung. Suku katuhuna harita ditenjerageun kana taneuh dug Sanjaya ngadadak ngampul awakna kawas anu luncat ku sorangan. Sanjaya gancang salto turun deui nicak kana lemah bari teu nimbulkeun sora seutik ge clek. Hulu balang iblis teh kerung netep ka musuhna. Biasana jalma anu ditarjang ku aing ku tenjerak bumi awakna meceng jauh. Bari jeung rag-ragna teuing di mana, tapi kunaon ieu jajaka ukur ngacleng sakedeung ampul doang. Ampul hungkul, tuluy turun deui bae di tempatna. Sawaktu hulu balang iblis keur bingung kitu, Sanjaya harita ngawatak sayu ti taneuh tuluy suku katuhna nenjrak laun kana taneuh. Dug, bros. Madadak kadua suku hulu balang iblis teh mebas ka jero taneuh sawatas bitisna. Yarah. Jalma jangkung badag eta ukur ngagerem bari panonna molotot. Puncelik ka Sanjaya, manehna boga niat ngaleupas tenggelan jarak jauhna. Tapi Sanjaya galunggung kaburu nenjerakeun deui sukuna kana taneuh. Duh bros. Awakna hulu balang iblis mabas leuwih jero tapi kana samet beteungna.
Pamirsa sadayana ulah hilap ieu dongeng teh dialpukahan ku afiliasi ti Shopee. Kanca wargi tepas Sunda di mana bae ayana anu resep atanapi anu hobinya balanja di Shopee mangga ulah asa-asa balanja ka Shopee-na ngelangkungan link atanapi barangnya produk anu dipajang di dongeng aki di pojok kenca handap ieu video. Klik salah sawios produkna upami tos lebat kana Shopee-na ka aplikasi Shopee-na mangga bebas wae nya bade gulah galeuh naon bae ge pamirsa. Henteu kedah anu dipajang eta dipeser tapi na ukur nincak linkna hungkul ge lebet ka aplikasi Shopee ngalangkungan produk nu aya di dongeng aki. Sami sareng parantos ngabantos kana kamajengan ieu channel hatur nuhun. Sateu acana oge hatur nuhun kanu parantos parantos balanjanya atanapi pusar peser gulah galeuh di Shopee ngalangkungan produk nu aya di dongeng aki. Urang teraskeun dongengna. Bros, lu balang iblis beuki mabas deui ka jero taneuh tepi ka semet dadan ayeuna mah. Sanjaya tetep ka tempat tenang bae malah nenjerageun deui sukuna dubles. Awak jangkung badag teh mabas deui leuwih jero. Kiwari kaayaan hulu balang iblis teh awakna mabas tepi ka semet kelekna. Dua leungeunna ranggah ka luhur sabab sieun milu ka kubur. Jahanam sia. Hulu balang iblis ngagentakeun leungeun kencana. Ari ramona ngabangun cakar anu heuras jeung kaku. Bus plesat saranggeum sinar beureum sagede peureup ngablesat ngahantem ka arah dadana jawara pedang dewa. Sanjaya rikat ngangkat leungeun ka tuhuna bari ngawatek aji sayuti cahaya. Duar bledug. Sinar beureum teh laina mental malikan narajang kanu bogana kawas biasana. Tenggelan-tenggelan sakti anu ditahan ku sayuti cahaya. Tapi eta mah kalakah ngabledug tarik. Ngoyageun eta patempatan. Atuh taneuh mawur paburisat tatangkalan parareunggas sawareh tangkal rarubuh bari kacabut jeung akar-akarna. Sanjaya maclang tilu tumbak ka tukang tuluy ragrag dina rurungkunan. Sirengkeun hulu balang iblis awakna karabut di jero taneuh. Manehna ngarasa nyeri sabab kawas anu dipaksa dirabut sakaligus mental jauh aya kana 4 tumbakna tuluy dibanding tarik kana taneuh. Bari tina bahamna ngagolokok getih seger. Kusir setan harita geus bisa hudang sanajan bari nyaklan cangkengna kawas jalma anu keur katarajang encok. Sanjaya gogodeg micen rasa liurna anu tadi karasa lungleng tuluy nguniang hudang sawaktu kaluar ti rurungkunan lengkahna dihadang ku kusir setan. Cukup sujang keun kura bae anu maresanana cek kusir setan ka Sanjaya. Akina emang teu kunaon tanya Sanjaya. Kuda masih mampu bikin ngalawan 10 urang jalma kawas si hulu balang iblis eta. Leuh bae heula hidup mah. Kita cari hidup tarung wae ngalawan musuh-musuh kaula, melaan kula. Lilaila kula era sorangan. Balon kusir setan. Kusir setan gancang maju. Sanggeusna hulu balang iblis bisa nangtung deui dina kaayaan beungeut jeung awakna kalotor ku taneuh. Kusir setan gancang ngaajegeun nangtungna embung dipandang remeh ku lawanna. Anjir masih bisa makan hulu alung. Cek kusir setan ngahaja mamanas hate musuhna.
Bangsat. Si Dugul kawas raksasa teh ngagerem amak tuluy ngagegag ngadeukeutan ka kusir setan. Manehna eureun sanggeus jarakna 5 lengkah deui dihareupeun kusir setan. Seret bae kampak 2 mata teh dicabut tina cangkengna. Si oreng gagangna teh bisa manjangan sawaktu dicekel mah. Geus waktuna pikeun mencit beungan jeung Ki Peot. Sir setan kalah ngawelehkeun. Aya, jamarek paeh masih bae ngaraga. Masih ngagaya ngerasa sakti. Papatah nyebutkeun jauh di mata cenah deukeut di hate. Hatina jauh di cinta deukeut di paeh teh. Maksud hate ngagabru gunung ngeuweudaya gunungna aya 2. Lamun anjeun boga maksud hayang ngawin incu kula sigalengan hate. Artinya anjeun kudu mampu nganter kula ka lingkup neraka sia sebelum. Wajar sia. Sanggeus ngagerem hulu balang iblis ngagajleng bari ngabobatkeun kampakna pulang anting. Hiuk hiuk putut putut. Kusir setan gancang nyetrekeun ramona kawas anu ngagerwan hayam. Cekrek cekrek. Ngadadak awakna hulu balang iblis maceleng ka tukang dina gerakan jungkir balik. Curalit jeleg manehna masih bisa turun kedua sukuna tapi tuluy kadorong tarik ka tukang kawas aya anu nembrag ku kakuatan anu henteu katempo. Brug dug tonggongna nembrag kana batang tangkal kai anu badag. Sirana oge ngabentur tarik kana batang tangkal kai eta. Wer dangdaunan mawur dan naning tembragan eta tarik pisan sadang ngandung kakuatan anu rosa. Panon hulu balang iblis menelik bahanna calangap tuluy nyebrotkeun getih seger. Awak badag eta nyolonto tuluy muih 2 kali katempo sirahna bagian tukang nate ngucurkeun getih. Akibat tina benturan tarik kana batang tangkal kai. Bocor sirah anjeun hulu balang edan. Cukup tepi ka bocor sirah bae saheulaanan mah. Palajaran pikeun anjeun. Palajaran tambahan bakal dibere deui ku kula lamun anjeun tetep nekat bae ngaganggu ka incu kamet kaula. Papatah nyebutkeun samemeh kusir setan sempat nuluykeun ucapanana. Hulu balang iblis kaburu ngablesat, mabur lumpat ninggalkeun eta patempatan. Wush. Kusir setan kapaksa ngarubah ucapanana. Deui haji mabur daripada babak belur. Nu hajina kusir setan tekebat nuluykeun ucapanana sawaktu ngalieu ka tukang ningali incuna keur dibantuan hudang ku Sanjaya ku cara nyeklan awakna ti tukang. Hatur nuhun bantosanana. Jagalangan hate bari sorana laun. Kuring mau kuring ngalaksanakeun kewajiban bae. Manusia kudu silih tulungan papada manusia. Kumaha makan nyai? Masih maksud teh masih karaos rada eungap. Tarik napasna nu panjang tuluy tahan dina dada salila 10 etangan. Teras kaluarkeun lalaunan liwat baham. Cara eta bakal ngemplongkeun jalan napas. Nah tiasa salira nulungan pangtarikeun kanda. Aduh, ulah nyebat kanda atuh. Sebat bae ngaran kuring Sanjaya. Sanjaya Galunggung sanes. Nya, bener pisan. Ngan hanjakal aki nyai mah teu daek percaya lamun kuring teh Sanjaya Galunggung.
Dina gayan kitu. Hiji bayangan berem ngolebat datang, kolebat cileg. Apal-apal geus aya di hareupeun Sanjaya jeung galengan hate. Sanjaya jeung galengan hate gancang malik neuteup ka jalma nu anyar datang. Si urang datang teh saurang awewe tengah tubuh. Di samping jangkung make kabaya berem. Leungeun kencana ngelek boboko sedengkeun leungeun katuhuna nyeklan nyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Hei dede. Alah, iya. Si Kasep geus cukal cekel kitu, bahaya. Ieu mah tukang naon teh deh. PHP kitunya cek budak ayeuna mah da. Matak nu lain ari ambon sorangan ning. Barogoh we si Kasep nama kitu teh ya. Hei dede. Ieu mending daripada ruang riung teu jelas ieu mending bari jarajan awug ieu tuh si Aki ya. Ini ingkud-ingkudan gitu nya dicangkeng bener encoknya. Tah ya awug amis raos kadeut matak dedeun bari anyar keneh haneut keneh ieu teh. Tah ieu urap jagongna alias kuku raus sok da. Jarajan heula gurih ieu raos ieu. Karesep bagus ieu teh. Heuh dede. Pohara pamirsa. Kuno raja masarwiti atuh urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Lalampan Sanjaya dina lakon hatu candana sutra bagian ka-40 cak urang teuneun heula di handeuleum sieum gesan sampeureun. Urang tuna dianjuang siang gesan alaeun urang samper deui di bagian anu salajengna. Hatur nuhun pamirsa sadayana nu parantos satia manco. Satia ngadangukeun oge satia ngarojong kana pedaran-pedaran dongeng Aki. Pamirsa sadayana atuh mugi wae pamirsa sadayana nya. Aya dina kasehatan teu kirang naon-naon teu kena ku musibahnya bencana alam samodel banjir oge naon teh longsor atau napi angin ributnya angin puyuh gitu puting beliung teh pamirsa nya nuju meuweuh ka Aki oge ya dongkap kumargi kitu akina rada lat-latan yang ngadongeng rada lami ngamplengnya kumargi tu 2000 pareum lampuna nya udah marsihan bumina tilas banjir teh pemirsanya barang-barang sarupi bari jeung ripuh kaditu nama muriang deui aduh pemirsa sanaos kitu ge tetep bae Aki mah bakal ngeureuyeun dongengna sanaos diarang-arangan mugi wae ka dieu nama lancarnya teu aya halangan harungan deui banjirna tuh tos terdenghap deui mudah-mudahan bae nya doakeun ku sadayana Aki oge nedapi doa ka Gusti supados Aki oge pamirsa sadayana teu kena ku musibah amin. Sakitu heula panginten nu kapihatur Aki namit mungkur heula pamirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hancang.